Bismillahirrahmanirrahim. Wa buskun wa sareng haram. Naon buskun nyiduh pi salatihi dina salatna musolli. Wa kada sareng eta nyakitu deui cara pi salatihi. Kharijuha ari luareun salat. Jadi nyiduh mah keur salat, rek keur salat atawa di luar salat ge makruhnya. Amaman diharapkan aik kibala wajhihi tegesna kana arah-arah beungeutna si musolli. Wa illam yakun jeung sanajan henteu bukti saha manjalma huwa anu ari itu umante eta kharijuha di luareun salat mustaqbilan eta madep ka kiblat. Kama sapertikeun perkara atlaqo anu parantos ngemutlakeun hu kana itu ma saha An-Nawawi Imam Nawawi. Wa yaminan sareng kabeulah katuhu la yisaron henteu makruh ka kenca. Li khabari sayyikhaini karena aya hadis Imam Bukhari Muslim. Lapad idza kana. Idza kana di mana-mana bukti saha ahadukum salah sahiji ti aranjeun kabeh fi salati eta dina keur salat fa innahu maka saestuna itu ahad yunaji eta keur munajat itu ahad robbahu ka pangeranana itu ahad azza wa jalla pala yabzukonna maka ulah nyiduh nyaan itu si ahad baina yadaihi diantara hareupeunana ahad wala an yaminihi jeung ulah kakatuhuanana itu ahad bal an yasarihi atawa an yisarihi balikta kudu kabeulah kencana itu si ahad au tahti qadamihi atawa kana handapeun dampal sukuna itu ahad al yusra anu kenca au pisau bin atawa kana bajuna min jihati isarihi anu tetep ti arah-arah belah kencana itu ahad wahua sareng ari itu pisau bi eta aula leuwih utama koma kola parantos ngadausa sayhuna guru urang sadayana kana lafad wala ba'ada wala ba'ada jeung henteu ari jauh eta tetap tegesna henteu dianggap jauh pimuro ati malakil yamini dina ngaraksa ka malaikat anu aya di belah katuhu duna malakil yisari henteu ngaraksa malaikat anu di belah kenca idharon karena ngadohirkeun lisar fil awali kana atawa karena muliana anu awal. Anu awal teh nu dibelah katuhu berarti. Walau kana jeung lamun mah bukti ala yasarihi eta tetep dikencaeunana jalma pakot wungkul. Insaha insanun jalma basoko maka nyiduh si jalma an yaminihi ka katuhuna jalma. Idza lam yumkin di mana-mana henteu mungkin alias henteu kongang hu ka itu jalma. Naon ayu tokti ayen nungkulkeun si jalma roksahu kana sirahna si jalma. Wayabsuku sareng yen nyidu si jalma la ilal yamini ulah kebelah katuhuna. Wala ilal yisari jeng ulah kebelah kencana. Wa innama yahrumu jeng pastina haram hukumna naon albusoku nyidu pi masjidin di jero masjid. In bakia lamun mah nyesa naon jirmuhu jirimna itu busok la inistahlaka la henteu haram inistahlaka lamun mah jadi ruksak itu busok pinahwi ma imad madotin dina saupamana cai urut tina kekemu wa asoba sareng keuna itu busok juz'an kana juz min ajza'ihi anu tetep tina pirang-pirang juzna itu masjid duna hawaihi henteu haram kana awang-awang atawa hawana itu masjid wa za'ama sareng
Wazak muhur matihi sareng ari nyangka salah haramna itu busok. Nyangka salah, sangka salahnya. Wazak muhur matihi sareng ari sangka salah haramna itu busok. Pihawaihi dina awang-awang masjid. Wa in lam yusib jeng sanajan henteu kena itu busok sayan kana hiji perkara min ajzaihi tina pirang-pirang juzna masjid eta baidun jauh goiru muawalin anu henteu ditetegenan muawal henteu ditetegenankeun naon alaihi ieu zaama waduna turobin jeng henteu haram nyiduh kana tanah lam yadhul anu henteu asup itu turob pi wakpihi kana wakapna itu masjid kila dicaritakeun naon waduna husurihi waduna husurihi jeung henteu haram kana lam husu ai husu husurihi husurihi teh hisma kesik atawa aya dina ngahartian duna husurihi henteu haram kana pirang-pirang lupat lepitna samak atawa lipatanana samak masjid lakin yahrumu ngan tetapina haram itu busok alaiha kana itu husuri min jihati takdziriha tina jihad ngotoranana itu husuri kama sapertikeun perkara huwa anu ari itu ema eta zohirun zohir intaha paragat dauhanana itu kieu.